Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Alhamdulillah dina dengan ieu urang sadayana masih dipaparinan jatah yuswa ka Allah Subhanahu wa taala. Oge kesempatan pikeun ngalaksanakeun saum dina sasih Ramadan anu sakedap deui insyaallah akan lebaran. Matak sim kuring jadwal jam sakieu teh ragu. Nah hambet ragu sabab jam ayeuna mah jam kami ka pasar biasana gitu. Mudah-mudahan tina segala rupi bentuk amal soleh urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring panginten nembe 2 kali nya ka dieu teh sareng tahun 2018 gitu kapungkur teh nya tos lami. Tapi ka dieuna mah sering. Di dieu ge sim kuring gaduh uak di dieu teh di mana tadi teh warung peuteuy nya wahajah engkom namina teh beli kenal gaduh uak di dieu nya sareng raina pun ini di Cicalengka teh menuju alit sim kuring sering ka Cicalengka naik kereta api ka Bogor nya. Ikhwatul iman rahimakumullah. Insyaallah dina pembahasan ayeuna sing kuring nyandak tema ngeunaan diabolisme pemikiran iblis atanapi ninggal tina perangkap iblis di mana Allah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngutip sababaraha ayat oge hadis ngeunaan hal ihwal anu berkaitan sareng iblis. Di antawis pembahasanana diabolisme pemikiran keblinger ya. Jadi pemikiran keblinger kaum iblis ditinggal dari 3 aspek dilaknatnya iblis. Nu kadua permintaan iblis yang dikabul oleh Allah. 3 akan sumpah iblis. Sataacan nincak kena pembahasan daya cainya itu. Sim kuring 2 dinten teh kulem ya teh. Boleh ling teras. Sataacan nincak kena pembahasan Imam Ibnu Katsir ngutip sababaraha hadis, asar, ungkapan sahabat, tabi'in, Ibnu Abbas, Mujahid, boh hadis anu sifat hadis sahih atanapi hadis dhaif, margi mekanisme hadis dhaif ku Imam Ibnu Katsir kalih para ulama mufassir nu sadesna eta selalu dicantumkeun ngahaja para ulama nyantumkeun hadis-hadis anu dhaif kangge memaknai kalimat-kalimat Al-Qur'an. Ku Dewan Hizbah parantos dibahas ngeunaan batasan-batasan hadis dhaif. Ayeuna ge insyaallah kaping 23 Maret Dewan Hizbah akan mengadakan kembali sidang di Ciputri Lembang. Salah sawiosna ngeunaan batasan hadis dhaif sareng permasalahan-permasalahan anu bakal dibahas. Dina hadis anu dikutip ku Imam Ibnu Katsir dina tafsirna ngeunaan makhluk sateuacan manusia teh aya 3 golongan anu ku Allah diciptakeun di alam dunia. Golongan ieu teh ti golongan bangsa jin.
Ibnu Abbas ngudingakeun sateuacan diciptakeun manusia teh Allah nyiptakeun heula golongan jin anu disebut Banul Jan. Banul Jan teh katurunan Abal Jan. Nu kaduana Banul Ban. Jan, Ban, nu katiluna Azazil atau Izazil. Dina sababaraha hadis oge asar diuningakeun kawitna Allah Subhanahu wa taala bade nguji ngeunaan menciptakan khalifah di bumi ieu. Nya sabada ku Allah diciptakeun kaum jin, ringkasna kaum jin eta teh berselisih, bangsa jin eta teh berperang, jin jeung jin teh bentrok anu kacida hebatna gitu teh. Maka kulantaran bentrok wae Allah Subhanahu wa taala ngutus para malaikat dibantuan ku iblis ti golongan Azazil gitu. Aya kan hadis Azazil anu disimpen di surga sanadyan hadis dhaifnya tapi dijantenkeun batasan. Maka bangsa jin anu nempat anu aya di bumi ieu teh ku Allah dibinasakeun melalui malaikat. Oge sapalihna kaum jin ieu teh anu tadina nempatan daratan maranehna ngarungsi ka laut-laut sareng ka gunung-gunung. Sehingga saur Imam Ibnu Abbas mah inilah proses kenapa bangsa jin dipisahkan oleh Allah bukan diam di daratan tapi kerajaan mereka ada di bawah lautan gitu. Eta tiasa ditinggal dina Ibnu Katsir. Anu antukna ku Allah diangkat we sadayana bumi mah kosongkeun we gitu. Waktu sarita Azazil ku Allah diangkat ke surga. Tanyakeun jin anu aya di surga teh aya nu nyebatkeun namina Azazil, tapi hadisna dhaif. Yang jelas memang aya jin anu ditetapkan di surga dihijikeun jeung malaikat anu mana ieu kantos kolaborasi antara jin sareng malaikat gitu. Eta kirang langkung nurutkeun mujahid mah 2000 tahun sateuacan diciptakeunana Nabi Adam. Nya tina Al-Baqarah 80 itu nalika Allah Subhanahu wa taala ngumumkeun sabada lami kalamian Allah Subhanahu wa taala ngulurkeun inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ngumumkeun yen kami bakal ngajadikeun di ieu bumi teh seorang khalifah nyaeta ti golongan manusia eta. Nalika diumumkeun ku Allah, malaikat kaget. Ya Allah, naha anjeun nyiptakeun manusia sedangkan sifat manusia eta teh parantos kuninga malaikat oge watas pikud dima di antawisna ari manusia mah ya Allah kabiasana teh sering berselisih sering ngocorkeun darah hese pikeun akrabna silaturahimna bakal hese persis seperti jin anu resep perang gitu tah. Sedangkan kami wa nuqaddisulat kami mah tiap saat ka anjeun teh bertasbih muji nah teu cukup abdi sadayana muji ka anjeun ya Allah eta pokna malaikat dina Al-Baqarah eta tos ayatnya sering urang kaos antukna Allah Subhanahu wa taala netepkeun inni a'lamu wa antum la ta'lamun kaula leuwih hafal cenah cek bahasa orang teh mah kita tunggu episode selanjutnya gitu kan. Maka tidak mau tidak malaikat hanya sekedar mengungkapkan protes gitu kan. Tapi Allah Subhanahu wa taala ngumumkeun padahal teu diumumkeun teu naon kan. Kumaha Allah we ciptakeun bebas. Tapi di dieu Allah Subhanahu wa taala ngumumkeun we tetep kan. Ieu jadi dalil seorang pemimpin tidak bisa hanya dia seorang pemimpin sakarat nawe gitu kan biasa. Jadi kedah aya musyawarah gitu. Sabada kitu ku Allah diciptakeun kan singkatna mah ciptakeun we Nabi Adam.
sabada Nabi Adam diciptakan wa 'allamal adama Allah ngajarkeun ka Adam teh al asma sabaraha ngaran sabada kitu ku Allah Subhanahu wa taala lipasan kecerdasan itu diuji ku Allah sebutkeun cenah ngaran-ngaran benda ieu eta ku Nabi Adam disebutkeun ngaran-ngaran eta benda kalawan bener sabada kitu Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka jin sareng ka malaikat usjudu li Adam sok atuh ayeuna aranjeun sujud ka Adam fasajadu malaikat sujud illa iblisa nah berubah ayeuna mah anu tadina jin berubah jadi iblis kulantaran memiliki diabolisme pemikiran di antawis diabolisme pemikiran keblinggerna iblis eta teh diungkap ku Allah bukan hiji aba wastakbara orang jelaskeun 3 aspek dilaknatnya iblis. Iblis nolak karena perintah Allah sehingga iblis dilaknat. Sabada iblis dilaknat diusir ku Allah di surga. Sameme eta iblis keluar ke surga, iblis meminta ke Allah 17 permintaan. Kusin kuring moal sebatkeun sadayana. Engke bae ku sadu-sadu di dieu nya sebatkeun sadayana. Katana PR nya wa meta sareng ge share ka kuring kuring makalahna. Gekeng hadiahna umrohnya di DKM. Ya. 17 permintaan iblis. Naon wae eta? Kita jelaskeun. Lajeng saatos 17 permintaan iblis ieu teh dikabulkeun ku Allah sadayana, iblis berakad sumpah. Aya sumpah antara iblis sareng Allah di antarana salalawasna kaula bakal ngaganggu jalma pikeun marangan kaula dina seuneu neraka eta di antawisna nu saterasna ge fitnah talbis tah ieu mah mukadimah ieu teh nya tos dugi 9:30 tadi saur panitia dugi tabuh 10 cenah berarti setengah jam deui nya setengah jam deui makalahna pailna atos aya nyata nu pamit teu tamat awas we tanapi teraskeun kudu sanesna nusalajengna fitnah talbis. Bukan hiji 3 aspek dilaknatnya iblis. Panyabab iblis dilaknat nu kahiji iblis ngabogaan sifat aba membangkang. Al-Baqarah 34. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Nah sampai dinya heula wajhul istidlalna aba nolak membangkang nu kaduana aspek dilaknatna iblis teh istikbaro menganggap dirinya lebih unggul sombong gitu. Salasna istikbar mah sami sareng ujub salasna mah. Benten Pak antara takabur sareng ujub benten eta. Naon bentena? Ari takabur mah merasa kesombongan yang luar biasa, ari ujub mah merasa diri paling hebat gitu. Mungkin tina ujub teh lompat naik karena sombong gitu. Eta perbentenana. Jadi umpama diurutkan mah kan aya satu buku yang menjelaskan tentang Al-Kabair mah karya Imam Az-Zahabi aya sabaraha buku anu ditulis ku para ulama ngeunaan urutan dosa dari yang paling besar sampai yang terkecil gitu kan. Aya sekitar 78 duka 80 78 pemirsa lepat. Dina eta kitab diserat dari yang terbesar sampai yang terkecil. Sampai dina eta buku diungkapkan seseorang bisa menjadi dosa ketika ngalamun ya, tos tahajud teh ngalamun tos tahajud teh jiga anak di Cicalengka mah aing hungkul nu saleh teh cenah gitu kan sapi cenah aweun nu tahajud urang we hungkul nu tahajud teh tah aya nya gitu tah eta bahaya cenah kade nu kaduana istikbar menganggap dirinya lebih unggul jadi ujub wastakbaro wa kana minal kafirin. Nah, wa kana minal
kafirin. Ujub, takabur. Jeung iblis kalebat golongan kafir karena membangkang gitu. Nu katiluna aspek dilaknatna iblis teh nyaeta fasaqo an amri rabbih, ngalawan kana parentah Allah. Nalika ku Allah diparentahkeun pikeun sujud ka Adam, iblis kana minal jinni fa fasaqo an amri rabbih. Al-Kahfi ayat 50. Kana minal jinni fa fasaqo an amri rabbih. Manehna nolak kana parentah Allah, maka jadi fasik kana parentah Allah. Fasik oge kalabat kana urutan. Fasik teh suatu perbuatan yang melanggar syariat Allah. Eta fasik. Janten Bu Pak, dina istilah-istilah ieu urang kedah uninga definisi gitu. Upami uninga definisi berarti setengah ilmu sudah kita kuasai. Ya, saperti zolim. Naon ari zolim teh? Naonnya zolim teh? Urang kedah hafal apa itu zolim. Fasik, apa itu fasik? Urang kan sering ngupingnya fasik. Upami ditaros hari fasik teh naon? Naonnya apa Ustaz ngan hese ngungkapkeun cenah? Heuh teu apa eta teh. Teu apa eta teh, lain hese ngungkapkeun. Orang yang tahu itu mudah mengungkapkan. Fasik itu perbuatan yang melanggar aturan Allah disebut fasik gitu kan. Ingkar. Maunya ingkar? Nya ingkar mah ingkar we cenah. Kudu ku ingkar mah ingkarnya. Tajantan minimal definisi. Tahu definisi setengah ilmu sudah dikuasai. Aba istikbar, fasaqo an amri rabbi. 3 perkara ini yang menyebabkan iblis dilaknat. Jadi 3 penyebabna teh. Jadi ku 3 penyebab ieu mah anu geus aya di surga ge dikaluarkeun komo deui anu can pernah asup surga gitu. Selanjutnya, nah dia permintaan iblis yang dikabul oleh Allah. Muasadayana 3 we lah. Berarti tina 17 nembe 3 sabaraha jadi Ibu? Oh, ibu-ibu menjago ngitung, kamu ngitung duit banyak. Ngitung duit mah jago. Tidak suka matematika tapi jago ngitung, itulah ibu-ibu. Ya, kamu ngitung duit. Kamu ayeuna bade lebaran. Sakieu mah teu cukup, meuli baju budak, meuli tumis nya. Pertama, iblis meminta umur panjang. Jadi sameme saat ku Allah diusir di surga, iblis minta ke Allah. Ya Allah, kaulah minta. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Kaulah nyuhunkeun ka anjeun, mugi anjeun ngajadikeun kaula makhluk anu panjang umur gitu. Qala innaka minal munzirin, maka ku Allah dikabul anjeun kalabat makhluk anu panjang umur anu ti ayeuna moal maot dugikeun ka poe kiamat gitu tah. Patah kade Ibu entong ulang tahun. Sebab ulang tahun mah isina minta panjang umur, berarti anu ulang tahun hukumna statusna sarua jeung iblis. Sabab anu minta panjang umur iblis gitu kan. Mata anu sok ulang tahun eta teh sarua jeung iblis gitu. Nya. Aya nu ulang tahun di dieu. Entong aku versus ulang tahunnya bahaya. Ya. Ulang tahun. Nah, minta umur panjang gitu. Ya, qala innaka minal munzirin. Tak kahiji. Kedua, iblis minta ke Allah. Kaula minta supaya kaula bisa berserikat tina harta jalma, sehingga jalma moal mikir nalika menang harta teh moal mikir ieu teh halal atau nabi haram. Tinggal riwayat Muslim teh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fitnah nu terjadi engke poe kiamat aya jalma isuk-isuk iman sore geus kafir.
Sore beriman, esuk-esuk kafir. Disababkeun wani ngajual akidahna pikeun milarian harta. Matak berserikat. Transaksi dan keluarga. Matak engke dina Muhammad Isa Daud ngebal hiji buku. Jadinya ayat ngeunaan berdialog dengan jin judulna teh. Bukuna bagus, berdialog dengan jin. Diantawis jin anu khusus, iblis anu khusus ngaganggu jalma dina perdagangan teh nyaeta ngeunaan transaksi. Mata engke turun ayat fawailul lil musallin. Teras aya hadis engke kullu tujari minan nari. Saur Rasulullah sakabeh pedagang ahli neraka. Kata mereka pedagang online, rek pedagang offline, warung, tukang bala-bala, tukang kopi, tukang bubur, tukang bajigur, goreng ayam, sakabeh tukang dagang, saur Rasulullah neraka bagian anak. Kumaha ku hadis eta? Kade entong diterjemahkan, dipahami secara tekstual. Sing paling parantos ngadamel buku. Ada 6 metode memahami hadis secara kontekstual. Jadi ada tekstual, ada kontekstual. Tinggal we dina YouTube sing paling parantos ini akhirnya di YouTube. Jangan lupa subreknya. Subrek. Jadi memahami hadis secara kontekstual. Jangan memahami hadis secara tekstual. Salah sawiosna nyaeta memahami secara historis. Nah, Nabi SAW mengungkapkan tukang dagang ahli neraka. Sabab loba tukang dagang anu menipu, anu menutupi kebenaran, tidak mengeluarkan zakat, berbohong, merugikan pembeli. Fawailul lil musallin, itulah penyebab masuk nerakanya. Tapi aya hadis nu sanes. Hadis nu sanes mah guningakeun transaksi jual beli yang mabrur, penjual dan pembeli teh mabrur. Menjualna benar, pembelina merasa cukup, maka saur Rasulullah tidak ada jual beli yang mabrur kecuali ketika mereka berpisah akan diampuni dosa-dosanya. Riwayat Imam Muslim. Gitu. Jadi, Bu, sing seueur jajan, sing seueur balanja, sabab urang mah hafal dalil, berarti seueur balanja teh bakal diampuni dosana. Mata sok nyuhunkeun artos sing seueur ka bapaknya. Tuh dalilna ge cenanya balanja teh bisa mengampuni terhadap dosa gitu. Dalilna riwayat Imam Muslim hadisna. Oke, kaum iblis ikut berserikat dengan keluarga. Sakumaha ku Allah diungkap di Quran surat Al-Isra ayat ke-64. Saur Allah, wastafziz manis tatota. Allah mengungkapkan ke iblis, wastafziz, sok anjeun berserikat jeung jalma, ganggu ku anjeun, adakan tipu dayamu, manis tatota, semampuhmu, minhum, dari mereka, bisautika, dengan suaramu. Satu garis bawah itu. Jin, iblis bakal ngaganggu ku Allah tos diizinan ku ayat ieu. Silakan berserikat, ganggu tah manusia ku anjeun. Bisautika, dengan suara-suaramu. Matak engke iblis ngaharewosan ka jalma-jalma alladzi yuwaswisu fi sudurinas gitu. Tinggal tina riwayat sanes Imam Al-Qurtubi ngutip sabaraha hadis. Ketika seseorang hendak berbuat kebaikan, Rasulullah SAW diungkapkan kaum iblis datang. Mereka membisikkan agar menggagalkan ketika kita akan berbuat kebaikan gitu. Tong disangka orang datang ka dieu teh pinuh ku gangguan, dieunya hoream, tunduh, males, naon deui. Tapi nah urang bet aya di dieu, berarti orang tas berhasil nyalehkeun iblis gitu, bisikan setan. Bisautika wa ajrib alaihim bi khailika wa rajilika, kerahkeun ku anjeun pasukan kavaltri, infanteri, muncul dina TNI teh mah. Kerahkeun ku anjeun pasukan berkuda, pasukan berkendaraan, pasukan jalan kaki, pasukan udara. Kerahkeun ku anjeun sadayana pek ganggu tah manusia.
Wasyarikum fil amwal, sok marane iblis syarikum ikut berserikat fil amwal dina harta nya. Ya, keur miskin mah hayang bisa zakat di bare beunghar hese pisan zakat teh kan gitu. Ya. Jantan wasyarikum fil amwal. Dugikeun kaya ucapan tong borok mah anu halal, anu haram oge hese cenah gitu. Nah, di dieu tos mulai ungkapan-ungkapan gitu. Jadi geus teu mikirkeun mana halal, mana haram. Di dieu ku Allah diizinan kaum iblis wasyarikum fil amwal. Bahkan wal aulad jeung budak-budak saega orang tua bakal diganggu hese pisan ngadidik budakna sorangan. Sabab naon? Tos aya gangguan. Tinggal dina riwayat Imam Ahmad, tidak ada bayi yang lahir kecuali mereka akan ditemani bikorini dengan korin-korinnya, kan? Dia tos aya si korinan. Wa idhum ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura. Berikanlah mereka janji-janji. Takut-takut dia manusia. Jadi manusia diberi disingsieunan, sieun miskin, sieun gering, sieun teu kabagian zakat, tong mere kadinya cenah urang tara kabagian zakat. Jadi disingsieunan kan. Terus ini saur Allah wa ya'idhum wa ma ya'iduhum. Berikanlah mereka manusia itu janji-janji, ya. Dijanji-janji. Padahal illa gururo, janji-janji kaum iblis atau nabi setan mah loba nipuna ngan urang teu sadar. Nu kateluna diungkapkeun berserikat dalam pengurusan anak-anak. Nyata jin korin. Tinggal di riwayat Imam Muslim. Katampi ti Abdullah bin Mas'ud, saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin illa waqad hukila bihi qarinuhu minal jinni." Teu aya hiji budak, kajabi budak ieu teh geus aya wakil-wakilna. Geus aya pendamping-pendampingna nyaeta qorin ti golongan jin. Dina istilah-istilah sering disebutkeun aya jin qorin, aya oge bilak deui tempat manusia minta bantuan ka jin teh naonnya sanes hanzab. Istilahna aya jin ieu teh khusus, iblis teh khusus, iblis anu dipenta pertolongan ku manusia gitu. Tina surat jin disebutkan wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rohaqo kalimatna gitu. Jadi aya manusia teh sabagian manusia nu minta bantuan ka kaum jin gitu. Tuluy we dibantuan jin teu sapati-pati mantuan rohaqo kajaba bakal nyasarkeun eta jalma cenah gitu tah. Tadi dia mah kalimatna qorin. Rupan urang ninggal sabaraha hadis engke oge aya urutan-urutanna. Ai qorin mah anu maturan urang ngaji ngilu ngaji gitu kan. Urang salat ngilu salat. Punten anu jima oge aya hadisna jin ngiring bercampur gitu. Bahkan urang keur mandi ngilu mandi nuju mandi mah aya sabaraha jin. Bahkan saur Rasul aya walhan namina teh. Jin nu aya di kamar mandi gitu kan. Malihanan jin-jin ieu oge diuniakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertingkat-tingkat. Dugikeun ka aya ifrit gitu nya. Si ifrit. Ifrit mah upami dina pasukan mah bintangna tos dina ieu tah. Tos dina tak-tak nya. Naon namina teh? Perwira nya. Perwira, jadi tos pangkat teh pangkat tinggi si ifrit mah gitu. Buktosna wantun ngaganggu Rasulullah kan. Dugikeun ka tina riwayat Imam Al-Bukhari bab wudu disebatkeun. Jadinya Imam Al-Bukhari nyatat hiji hadis nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju salat kitu we cenah loncatan si ifrit teh ku Rasulullah ditewak kitu nya boga niat hoyong ditinggalikeun
ka para sahabat ieu tah bentuk jin teh model kieu dugikeun ka saur Rasulullah ku kaula karasa melelehna ai liur eta si ifrit teh dugikeun ka tiis pisan karasana gitu. Matak bu kade hati-hati jam 3 bade sahur bapak anak-anak nuju kulum ibu boga kacai heula nya kana punduk tiis awas eta teh awas jin eta gitu. Nah di dia diuniakeun minal jinni qalu wa iyyaka ya Rasulullah qala wa iyya ya illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khairin. Kitu oge Rasulullah ge sami aya qorina ngan si qorin Rasulullah mah parangtos jinah sehingga teu marentahkeun kajabi kana kahadean tos jinah. Jadi jin oge bisa dijinakeun. Aya jin anu jinah aya tinggal tina surat jin nya naon aya tu kahiji teh qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Nah kalimatna fa amanna, jadi aya jin anu memang iman, aya jin anu kafir gitu. Tinggal tina hadis-hadisna sing kuring nyarankeun engke aya hadis aya tafsir karya Imam At-Tabari upami bapak hoyong nafsirkeun ayat ku hadis langsung sareng asar-asar eta we At-Tabari nya canak At-Tabari anu 15 jilid eta langsung ku hadis-hadis janten upami ngabahas ayat itu langsung keluar hadis-hadis sadayana kitu nya. Upami telepat masuk sekitar 2,5 juta itu pangawasna. Upami ayeuna mah kan digital, ngangge maktabah samilah barebet lah gampang aya namanya. Eta tidinya tos diungkapkeun sadayana kantong diaos weh. Ngeunaan hadis-hadis nu berkaitan sareng jin atau napi iblis. Anu salajengna sabada iblis mengungkapkan permintaan anak, sebenarnya permintaan teh sanes tilu, ada 17. Di antawis permintaan anu kajeng kasebutkeun iblis oge minta teman dari golongan manusia. Minta teman. Teman iblis di antara manusia teh pelaku riba di antawisna. Eta teh babaturanna iblis. Iblis oge minta ka Allah untuk mengumpulkan kaum iblis ada suatu alat untuk mengumpulkan sabab iblis apaleun adzan untuk mengumpulkan umat manusia di masjid. Iblis ge minta ngan iblisna mentana teh sanes ku adzan tapi ku suara-suara seperti seruling suarana. Ya suara seruling teh hiji alat suara kangge ngumpulkeun kaum iblis itu. Heheotan nya. Cobian gerak. Bade nyebian Bu. Cobian geraknya. Kami tersumping nya saha kami sumping salajengna akan sumpah iblis kepada Allah sabada iblis dikabulkan permintaan aku Allah anu salajengna iblis ngayakeun akad sanes akad nikah sanes akad sumpah iblis kepada Allah dia diuniakeun qala fabima agwaitani la'aqudanna lahum siratal mustaqim summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Ya Allah disabarkeun anjeun geus nyelakakeun kaula anjeun geus nyasarkeun kaula janji kaula sumpah salalawasna bakal ngaganggu manusia tina jalan anjeun anu lurus jeung kaula bakal ngadatangan manusia diharap ti tukang ti gigir ti katuhu jeung ti kencak sehingga anjeun moal mendakan jalma-jalma anu syukuran ka anjeun maka loba jalma anu nuturkeun ka kaula pokna iblis ngayakeun janji sumpah ka Allah pikeun ngaganggu jalma gitu. Ku Ibnu Abbas diuningakeun ku kahiji arah depan iblis datang ti payun teh ngaganggu di hareup urang teh
arghabuhum fil akhirah. Nyata bakal ngaragukeun kana poe akhirat gitu. Jadi merasa diri teh bakal langgeng we di dunia teh saega poho ka akhirat kita. Dugikeun ka gawe teh mati dug-dug ti subuh, indit subuh datang tunduh bukan. Indit subuh datang tunduh cul kawajiban, cul salat, cul ngaji, leuwih loba main HP, leuwih loba sare, tibatan datang ka masjid gitu. Nah, syakun iblis geus berhasil menipu daya kita semua. Eta dihareup. Ditukang maksudna nyaeta iblis bakal ngajadikeun yen urang teh leuwih cinta dunia. Sehingga manusia bakal terjebak gitu. Dengan keduniaan. Hadisnya tadi teh saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan hadisnya mengenaan fitnah. Saur Rasulullah kan ieu. Fitnah Dajjal Ya'juj Ma'juj sekarang itu sudah bolong sebesar curug jari telunjuk kata Rasulullah. Itu kan hadisnya teh. Dan fitnahnya luar biasa. Itu teh diunggapkeun ribuan tahun kapengker. Kemudian ayeuna paeuna tos ageung bolongna. Nunjukkeun karena fitnah nu kacida gedena sehingga teras Rasulullah teh meningatkeun aya jalma esuk-esuk iman sore kafir, esuk-esuk iman sore iman, esuk-esuk tos kafir gitu. Tos ngagadekeun ngajual akidahna. Nu katiluna ti arah katuhu nyata jalma bakal dibingungkeun, disamarkeun tina urusan agama sehingga hak jadi batil, batil jadi hak, sunnah jadi bid'ah, bid'ah jadi sunnah, ustaz tauhid jadi musyrik, musyrik jadi tauhid. Nah, ustaz tauhid aja. Tauhid jadi musyrik, musyrik jadi tauhid. Dibalik-balikkeun begitu. Jika ayeuna kan ayeuna mah asa anti bid'ah. Mengucapkan bid'ah teh langsung ke saringko gitu kan, begitu. Ini bukan bid'ah, ini adalah bid'ah hasanah kan. Kalimat tadi jadi aya bid'ah hasanah gitu kan. Nah kok Dewan Hisbah dibahas konsep bid'ah kayaknya dibahas ku Dewan Hisbah. Jadi dia diuniakeun, dia ragu, bingung, disamarkeun agama teh, sehingga teu jelas. Di arah kiri nyaman dengan kemaksiatan, lalai dalam ibadah, rangsangan untuk melanggar aturan Allah dan Rasulnya. Setan ti kiri mah ngarasa teu dosa nalika nyieun dosa. Jika ulang tahun, anu ulang tahun ngarasa dosa teu? Moal ngarasa dosa. Jika jalma nu datang ke kuburan, tuluy we nyedak cai, meuli kembang, aweurkeun we kembang eta teh. Caian we cing nanaonan eta. Gitu kan? Ngarasa dosa teh. Nah, di dieu ye. Jin, setan di sebelah kiri tos berhasil. Jadi manusia dilalaikan, diragukan, sehingga nyieun kamaksiatan teh lebih gampang tibatan nyieun kahadean. Ieu maksudna anu ditafsirkeun ku Imam Ibnu Abbas ngeunaan tafsir Al-A'raf 16-17. Anu salajengna ngeunaan fitnah dan talbis. Muka hiji ngeunaan fitnah dan talbis, strategi iblis untuk menghancurkan manusia. Taina ninca kana bagian strategina. 10-nya. Strategi iblis anu kahiji nyata memecah belah umat dan perselisihan. Ieu strategina. Jadi iblis kage ngahancurkeun manusia teh, manusia jeung manusia kedah pecah, tafrik. Ya. Kedah berselisih. Saingan kayak hadis ngeunaan fitnah di umat kaula leuwih rohaka tibatan fitnah-fitnah anu datang sateacana gitu kan. Layati zamanun illallati syarrun ba'dahum minhum. Itu bisa ditinggal tina Sahih Al-Bukhari Kitabul Fitan. Rasulullah tidak akan datang suatu zaman kecuali zaman itu lebih rusak daripada zaman-zaman yang sebelumnya. Upami kapungkur aya jahiliyah, zaman yang akan datang jahiliyahna lebih modern, lebih parah.
kapungkur aya Fir'aun nu bakal datang mah leuwih parah tibatan Fir'aun kapungkur gitu. Jadi leuwih parah, semakin zaman semakin dia teh kondisi umat manusia semakin parah. Lajang Rasulullah mengungkapkan ke para sahabat, nyambung sareng hadis, sabada Rasulullah munikeun ngeunaan fitnah nu bakal terjadi di akhir zaman, dengan hadis nanti Rasulullah tumaros. Aranjeun uningan teu sa Rasulullah. Saha cenah di antara jalma anu nyieun amal-amalan tuluy eta jalma teh pahalana leuwih gede, tuluy Allah sareng Rasul Nabi kacinta ka eta jalma, tuluy eta jalma teh bakal disalametkeun jadi kasih sayang Allah. Saha cenah? Maka para sahabat ngajawab, nya pasti malaikat atuh. Sareng Rasulullah sanes. Ari kitu mah cenah para Rasulullah, kan Rasulullah mah utusan Allah anu dipika cinta ku Allah, amal-amalanna dikali lipatkeun. Sareng Rasulullah sanes. Sahabat nya abdi sadayana atuh ya Rasulullah, kan abdi sadayana mah jalmi-jalmi anu caket sareng anjeun, sehingga abdi sadaya mah di mana-mana nyieun kasayaan teh dikali lipatkeun oge. Sareng Rasulullah sanes, sabab aranjeun mah masihkeun aya kaula di mana anjeun salah ku kaula dibenerkeun. Manhum ya Rasulullah. Saha atuh hai Rasulullah? Sareng Rasulullah nyata golongan jalma anu istiqomah, anu jalma ieu teh dipikanya ku Allah nyieun hiji amalan dikali lipatkeun amalana, nyata umat-umat anu terakhir sareng Rasulullah. Umat-umat terakhir anu waktuna geus panjang ninggalkeun kaula, umurna jeung kaula teh jauh pisan zamanna, tapi umat terakhir ieu masih istiqomah ngajalankeun aturan-aturan Allah kalawan bener. Ta eta golongan eta nu ku Allah dipika cinta nu bakal disalamatkeun mah nyaeta urang sadayana zaman ayeuna gitu kan. Ku hadis eta teh anu masih keneh nanjeurkeun sunnah Rasulullah, ngamakeun ayat-ayat Al-Qur'an meskipun urang teu ninggal Rasulullah, hanya mendengar dari kabar-kabar nabi Muhammad, tapi urang tetap istiqomah. Berarti tingkatan orang nurutkeun Rasulullah mah langkung luhur tibatan sahabat itu teh maksudna. Namun ujianna berat, di mana di dieu iblis parantos muniakeun wa qul ibadi yaqulu allati hi ahsanu inna syaitana yanzigu bainahum inna syaitana kana lil insani aduwwan mubina. Strategi iblis ieu teh diungkapkeun kirang langkung ayat 11. Tinggal tina Ibnu Abbas nalika kaum iblis maranehna ngadenge yen Allah bakal nurunkeun hiji nabi rasul anu terakhir, maka kaum iblis waktos harita berpikir ari kitu mah nabi nu terakhir, rasul nu terakhir, berarti umatna teh paling seueur. Cek pimpinan iblis teu aya umat anu seueur iwati syariatna tos sampurna. Ari kitu mah posisi urang sadayana bakal eleh kulantaran syariat parantos sampurna gitu tah. Sabada kitu raja iblis teh ngundang sadayana iblis anu aya di saantero alam bade ngayakeun muktamar waktu sarita gitu nya. Ya, jadi muktamar teh kantos dilakukan ku bangsa iblis gitu. Nyata mengambil tema besar teh nyata strategi apa yang cocok gitu, yang jitu untuk menghancurkan kaum manusia gitu. Tah, tos aya dina Al-Qur'an sadayana kan. Baca we tos aya tos 10-nya. Di antawisna ieu hasil muktamar, hasil musyawarah kaum iblis, strategi anu kahiji nyata memecah belah umat dan perselisihan. Kudu dihancurkeun heula silaturahimna gitu. Sabab naon? Upami silaturahimna parantos hancur, amal-amalana moal ditarima gitu maksudnya. Tinggal dina riwayat Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam poe Senin jeung poe Kemis teh amal-amalan urang bakal distorkeun ku Allah. Bakal distorkeun ku malaikat ka Allah. Sabada distorkeun, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaula
sok ngalaksanakeun saum Senin sareng saum Kemis supaya nalika distorkeun ka Allah teh kaula aya dina kayaan saum. So, Rasulullah SAW tiap hari Senin jeung Kamis eta sadayana umat, sadayana hamba Allah anu mukmin bakal dihampura dosa-dosana kecuali dua golongan. Nu kahiji musyrik, nu kadua syahna, jalma anu bermusuhan. Jalma anu punya rasa dendam. Jalma anu silaturahimna pegat. So, Rasulullah amalna moal ditarima hatta yastaliha sehingga eta jalma teh islah deui. Salami eta jalma ngagaduhan permusuhan, hasud, iri, dengki, gibah jeung sajabana amal-amalana sa Rasulullah bakal aya mudabdabina bainas sama'i wal ardi, berada antara langit dan bumi belum diterima oleh Allah. Sa Rasulullah diberi waktu 3 hari. Permusuhan tidak boleh melebihi 3 hari. Lewat 3 hari hangus tah. Mata amal-amalan kurang ayeuna saum, tarawih, tadarus, iktikaf percuma buka salila urang ngagaduhan musuh jeung tatangga, jeung dulur, jeung sahabat percuma. Ya. Komode syahna rasa dendam, hewa, geuleuh, rujit, iri, dengki, wah geus hancur tah sadayana amal-amalan urang teh. Mata iblis di dieu cerdas. Buka hiji kudu pecah heula tah hubungan antara kita dengan nyamuk, dengan nyamuk, dengan sesama manusia. Jadi hubungan kedah pecah heula, geus pecah amalan moal ditarima hiji tah gitu. Entak lamun urang berselisih, hareureuy, ngomongkeun batur, iblis mabuk lamun urang tiasa ninggal, si dendam bari acung angge ngangkat sampean sok praktekkeun aya nu praktekkeun di dieu. Si dendam iblis mah tuh ya cenah kitu. Ya. Cekcok sering ngomongkeun wah seueur sindiran naon iblis mah tenang we da percuma salat mau ditarima saum ge mau ditarima mata aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kam min shaimin laisa lahu siyami loba jalma nu saum tapi kosong dina pahala saumna ngan saukur meunang lapar jeung haus hiji hadisna. 2 loba jalma nu tahajud tarawih qiyamul lail kosong tina qiyamul lailna ngan meunang bergadang hungkul. 2 3 loba jalma anu salat tapi kosong tina pahala salatna ngan meunang gerakana hungkul. 3 4 loba jalma anu haji umroh bolak-balik Mekah Madinah kosong tina haji jeung umrohna ngan saukur meunang jalan-jalan hungkul. Tuh nya. Nah, teu merhatikeun hablum minannasna gitu kan. Percuma loba nyeun kahadian hablum minallah tapi jeung papada jalma goreng hancur tah sadayana. Jadi iya strategi iblis hancurkan dulu hubungan antar manusia. Amalna moal ditarima. Hiji. Kedua, iblis memberikan janji dan angan-angan. Banyaknya pertimbangan dikala hendak melakukan kebaikan. Loba masihan janji-janji palsu. Mata lamun aya pamimpin anu mere janji palsu teu beda jeung iblis gitu kan. Gitu. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum asy-syaitanu illa ghurura. An-Nisa 120. Loba janji, ngajanjikeun, ngaharewaskeun ka urang tanpa urang sadar gitu kan. Tanpa urang sadar, wah ngaji mah capek. Ditiup ku jin teh, ku iblis bukul-bukul jeung mata-mata urang sehingga tunduh hoream, heulai. Mata kaya hadis Rasulullah, kaula benci pisan ka jalma anu loba heulai. Eta teh ti setan cenah gitu Rasulullah. Jeung lamun anjeun hayang apal seurina sora seuri setan, tah sorana teh saperti jalma anu heulai gitu tah nya. Itu Rasulullah teh. Ditiup tah ku setan teh, ku iblis teh. Sangkan jalma males ngalaksanakeun ibadah, komo keur salat, Allahu Akbar. Wah. Ya, jadi kode ke tarawih di langit teuing. Aham gitu kan. Ya. Huai. Benci Rasulullah mah ka jalma anu huai komo keur salat huai. Ada 10 yang dibenci oleh Rasulullah. Ya. 10 hal itu dibenci oleh Rasulullah ketika melaksanakan ibadah dan muamalah. Wali kamu sadayana, engke we kudu asati di dieu nya. Pamit terang biasa saya ngajar tadi kasih buat Ustaz, tadi cenah mana hadis-hadisna cenah gitu. Biasa namanya. Tapi sanes di dieu mah ada tos calon jelasnya.
Di Jerman ini, Jerman segitu. Hal yang dibenci oleh Rasulullah, satu, tidur sebelum sholat isya. Jika kedua, banyaknya menguap. Dua, tiga, minum, makan, ngarokok, kulengan kenca. Gitu. Ya, mata. Nah, cenah ngarokoknya, ngarokok kan sebagian antara minum sareng makan. Ya. Piraku ngarokok sanes minum sanes makan, atau kita mah teu ngabatalkeun puasanya. Mata kerokok termasuk makan atau minum. Nah, jadi tukang ngarokok kieu teh tah eta teh keur dibenci, keur mah ngarokokna makruh ditambah dibenci. Eta teh babaturanna setan gitu. Mata nu sok ngarokok keuleungeun kenca eta teh. Henteu sanes simkuring. Aneh. Simkuring mah tara ngarokok nya. Mata sok resep gitu nyindiran tara ngarokok, nyindiran sok ngarokok teh gitu. Resepna da simkuring tara ngarokok gitu. Mata ke pemain nyindiran mah anu teu dilakukeun. Ieu mah nyindiran bari manehna ngalakukeun eta mah jiga setan. Nu salajengna di dia janji-janji diuniakeun oge tina hadis ti Anas bin Malik saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatil jannah bil makarih, jalan ka surga mah loba ku kahoream, males, naon deui, tunduh, naon deui, loba acara, capek tuh nya ngaku. Loba acara kan, capek jeung sajabina. Eta teh karaos kesimpulan ge. Nya. Nalika aya pangaosan di jamaah, aduh ya Allah, ya tunduh-tunduh pisan. Tadi teu tunduh geura. Tiba-tiba tunduh godaan. Nya. Cing buang taros tadi pada ngaos ka dieu seueur godaan teh. Seueur kitu nya. Gitu. So, di dieu aya sabaraha kakak di dieu. Nu hadirna mengan sakieu nya. Berarti ieu nu berhasil di dieu kitu nya. Bil makarih, jalan ka surga mah hese, hoream, malas, loba alasan. Wa huffatin naru bisyahawat, tapi jalan kana neraka mah bisyahwat. Sesuai dengan hawa nafsu, sesuai dengan keinginan. Maksudna jalan-jalan selain jalan ke surga itu sesuai dengan hawa nafsu. Seandainya Bu, misalkan dinten ieu cek si bapana teh, mah iya aya artos 10 juta cenah, tiis. Tapi ayeuna teh aya pangaosan Ustaz Robi cenah. Kumaha tuh mending shopping wae itu shopping gitu. Mending shopping mending ngaos gitu nya. Nah, kita milih mana, Bu? Tuh yang aku kan ya. Milih shopping tuh kan dirinya. Nah, tapi tidak disalahkan itu di antara kodrat hasrat manusia gitu. Terlepas henteu. Seandainya kasimkuring ge sami, upami memilih mah nya mendingan shopping 10 juta gitu loh gitu ya. Ya, gitu. Ieu secara syahwat gitu. Tapi orang biasa ka dieu nunjukkeun kana jihadna benar-benar gitu. Mayot iman rahimakumullah di dieu iblis masihan janji sareng angan-angan. Sehingga loba pertimbangan rek ngalakukeun kahadian teh. Salajengna ngeunaan merasa paling benar menolak terhadap nasihat. Wa izayyana lahum syaitanu amalahum. Ketika iblis menghias amal-amal mereka. Amal-amal urang teh dihiasi ku iblis sehingga teu ngarasa salah padahal salah. Jika kieu, jika ngomongkeun batur kieu. Ibu-ibu di Jerman mah kieu Bu nya. Nalika rek ngomongkeun batur teh kieu. Eta mah nya si Oce eta, ieu malah ngomongkeun nya lainnya. Ieu malah ngomongkeun nya cenah lainna. Saya cenah nya gitu. Mun lain ngomongkeun naon atuh Bu? Eta teh ngomongkeun. Nyaritakeun ka gorengan, ngan cek si ibu teh. Ieu mah lain ngomongkeun nya lain nya gitu. Da hate leutik mah berarti apa ngen ngomongkeun teh hukumna dosa ngan ditutupan gitu teh. Tong aneh Bu, Al-Anfal 48 tos ngawalaar wa izayyana lahum syaitanu akmalahum. Bahkan tinggal dina penafsiran sanesna. Waja'atis syaitan, waja'asyaitanu ila sudurihim fis sholati. Datang setan-setan karena hati-hati manusia ketika kita sedang melaksanakan sholat.
Tah ngawas-waskeun ketika melaksanakan salat teh moal ngalaksanakeun salat sunnah. Eta teh keur salat. Di ke salat oge urang teh geus dina hate teh geus panggedug. Salat sunat entongnya, salat sunat entongnya. Tah aya nu kantos ngaraoskeun sabaraha kitu? Sim kuring mah kantos. Tuh seringnya cenah. Berarti sami sim kuringnya. Sim kuring kitu. Nya, komo nuju rusuh mah, salat sunat tong. Tah, tong aneh. Didinya aya waswas setan asup ka diri urang gitu. 4. Membisikkan sesuatu yang jahat. Fawaswasalahuma syaiton. Ngaharewosan. Kalimana menghalang-halangi jalan kebaikan. Inna syaitona qa'ada libni adamah bi atruqihi. Jadi setiap orang bade ngalaksanakeun kahadean pasti dihalangan kudu ngaranna setan gitu. Matak si bapak anu tadi nawaran 10 juta, nu tadina si ibu rek ngaji, cek si bapak teh nya kurang shopping, tah eta teh salwajeun. Gitu. Ya. Nah, dia ngahalang-halang karena kahadean. Inna syaitana qa'ada libni adam bi atruqihi. Nu kagenepna nyingsieunan. Asyaitanu yadukul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Parotoseun kalimatna Al-Baqarah 298. Setan yang indukumul faqra nyingsieunan ka anjeun ku kafakiran wa ya'murukum bil fahsya jeung marentahkeun ka anjeun ku fahsya. Fahsya teh nyaeta di dieu maksudna dina tafsir Ibnu Abbas mah al fahsya'u yang disebut dengan fahsya teh dieu pelit, koret, cap jahe, buntut kasiran, merek hese, naon deui? Keket mengkene, naon deui? Kikir, nya kikir teh pelitnya, gitu. Nah eta fahsya. Jadi ada 3 istilah, Bu, Pak. Aya nu disebut bakhil, ini tingkat dasar. Bakhil. Ya. Dari bakhil naik ke fahsya gitu. Kulantaran pelit ngaruksak. Ya. Pelit ngaruksak, maksudna ngaruksak ti dieu teh teu ningali kaayaan dulur. Urang mampu, dulur keur butuh, tapi teu daek mantuan gitu. Padahal apa? Dulur tetangga atanapi sahabat, teman keur butuh tapi teu daek mantuan. Fahsya. Aya nu longkung luhur. Namina teh suha. Ya, suha. Aya Mang Suha di simkuring nya. Mang Suha, tukang es kreneng. Mang Suha, Mang Suha apa? Suha. Suha mah nya pelit, nya rakus. Gitu tah, Suha mah leuwih parah. Ngarau ku siku. Nyiku batur, teu ningali dur, teu ningali babaturan, teu ningali tatangga, nu penting kahayang urang kacumponan gitu. Mun warisan teh mah teu ningali dalil, pokona hayang panggedena. Pokona mah rakus bisa minta ampun, namina suha, keur mah pelit, koret, rakus ngarau ku siku gitu tah. Tah eta mah tingkat anu paling rohaka. Tah di dieu setan berperan, ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Jadi lamun urang ngagaduan sifat pelit, koret, berarti tos kapangaruhan go setan gitu tah. Pelit. Urang cek. Tadi asa ninggal ieu non? Asa ninggal canceling mana? Canceling. Coba buka kayaknya. Di dia aya sabaraha jamaah. Aya sabaraha jalmi di dia. Ya. Urang buka we kayak cenah. Aya sabaraha cing ngasupkeun teh kana canceling. Di mana-mana dina tas urang atos 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Bu, mana nu dilebetkeun? Tuh 2.000 nya. Atuh pelit we kitu mah nya. Padahal Al-Qur'an, Al-Hadis nguakeun laisal birra. Can disebut kahadean. Sehingga urang nginpakeun mimma tuhibbun saur Allah. Sanggup teu urang nginpakeun tina perkara nu urang oge resep, cinta, butuh. Upami aya lembaran cinta. Apa lembaran cinta itu? 100.000 anu ngajajak anu biruna
sanggup teu tah warna beureumna kana kencelengkeun, itulah orang al-birru al-abrar Allah. Itulah orang yang terhebat gitu. Nurutkeun kacamata Allah, kacamata agama. Lamun dikenceng loba kana 2000 ya'idukumul faqra wal fahsya. Al-faqra wa ya'murukum bil fahsya, berarti orang masih kapangaruhan. Tambah teh teu we cenah era teu ngasupkeun teuing mah gitu kan. Gitu tah. Kaduana Rasulullah sahade-hadena infak hiji jalma anu infak nalika manehna keur teu boga jeung keur butuh tuhnya. Urang teh butuh itu tapi kudu infak gitu kan. Sangem teu. Padahal henteu cenah. Padahal Rasulullah SAW tinggal di riwayat Imam Muslim. Mana koso mal abdin sodakoh. Ada 3 hal yang aku bersumpah janji akan kebenarannya Rasulullah. 3 hal ini yang pertama adalah mana koso mal abdin sodakoh. Aku bersumpah orang yang bersodakoh mengeluarkan hartanya mana koso. Mual kurang tah hartana. Mual kurang. Bakal berkahkeun, zada, tambahan terus-terusan. Tapi dah pola pikirnya geus beda, geus dibalik-balikeun tadi ku iblis oge, nu hak jadi batil, nu batil jadi hak. Da pikiran urang mah ngaluarkeun we nu 2000 na. Boga anggapan 100.000 pang gedena kita. Nu kuduna mah balikeun. Sabab nu ditenang ku urang mah berkahna nalika Allah Rasulullah mengungkapkan mana qasama abdin sadaqah moal ngurangan harta jalma anu hartana di sedekahkeun moal Rasulullah. Kalimat nage janji sumpah tina perkara nu hal-hal nu pasti. Nah ieu teh iman rahimakumullah. Janten di dieu terkadang urang teu sadar nya. Terkadang teu sadar. Yen ternyata urang ge geus kapangaruhan ku setan. Di antara ayat ieu bil fahsya. Kadang rasa kore teh aya kan. Hese aya ngasupkeun kana kenceleng oge gitu kan. Sokena pembangunan masjid. Ya, pembangunan masjid ya. Lamun dikumpulkeun, maksakeun 100.000 sajalmi. Maksakeun da cepet beresna teh. Tapi nah lila teh gitu kan. Jadi leuwih pentingkeun keneh meser kuota HP daripada infak, gitu kan? Nah, terkadang orang itu nyadar berarti bil fahsya strategi iblis geus guna ka urang. Salajengna nu jadi gangguan di antara strategi iblis pikeun ngahancurkeun manusia teh nyaeta masuk poin ke-7. Siapa dia? Wanita tuh yang masuk. Jadi wanita teh senjata kangge ngahancurkeun jalma. Jadi ibu-ibu teh senjata ya itu nya. Dia senjata gitu. Al-mar'atu auratun. Perempuan adalah aurat. Fa idza kharajat istashrafaha syaitan. Ketika seorang wanita keluar dari rumah, maka setan mendatangi mata-mata laki-laki. Kemudian wanita tersebut akan dihias, akan semakin indah di mata laki-laki orang lain. Cek salaki nama, ini pemajikan urang, caludih, kan? Bentuknya tepuguh, gitu kan? Tapi cek batur mah, waduh, cek batur. Karos teh Pak, jujur Pak, ya, jujur sok, ningali istri batur sok. Kudu jujur, tapi tau diungkapkan, ya mesti anu ngamak. Kamu iya live pun bojo nuju nonton juga namanya bahaya. Jadi ya jantan wanita dugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diungkapkeun, tidak ada fitnah yang terbesar bagi kaum laki-laki kecuali wanita gitu. Ya. Jadi upami tos bahasa bicara tentang wanita pasti sulit. Nah susah. Dina istilah penulis psikologi buku itu teh tentang kesalahan rumah tangga judulnya teh. Kieu. Pak, anu karaos ku pami istri lepat cekapnya kangge suami mah istri teh nyuwunkeun maaf ku urang teh hampura we nya. Gitu kan? Suami mah selalu mengalah, Bu. Istri anu lepat, suami anu lepat misalkan. Suami lepat minta maaf gitu nya. Cukup ku minta
minta maaf gitu. Istri anu lepat cukup, istri minta maaf beres. Teu loba masalah gitu. Tapi nalika ayana istri anu sering bersalah, istri mah embung minta maaf. Terkadang istri mah upami nyeun kasalahan teh dina eta buku diuneukeun upami bade ngamak atau ngasing kuring. Ya. Kebiasaan istri mah lamun boga kasalahan teh, istri mah embung ngaku kesalahan. Nuka hiji bakal mewek heula, bakal nangis heula. Nuka duana bakal kuring-kuringan. Nuka tiluna bakal nyalahkeun ka ditu ka dieu. Nuka opatna bakal ngambek ka salaki. Nuka limana ujug-ujugna salaki anu minta maaf padahal nu salah dahnya. Kitu tah. Ya. Eta mah psikologi sih, tapi sanes orang dieu sanes. Eta mah di Jerman, ya. Sanes di dieu sanes. Di Jerman mah kitu tah. Ya. Jadi ribet pisan kalau sudah berbicara kaum wanita. Nu mawe kitu tina sabat ayat oge, fitnah wanita memang besar. Bahkan tingkat nabi beliau pernah mengharamkan sesuatu yang sudah dihalalkan gitu. Ya, ayat-ayatnya kan ya nabiyyu lima tuharimu ma ahallallahu lak. Itu ayat lagi. Kusaha eta teh Bu? Ku istrina. Jadi sanggup ngaharamkan sesuatu anu halal. Jadi iya iblis mengambil poin yang ketujuh, wanita sebagai senjata. Mata tina at-taghabun diuniakeun ayat 2 redaksi ayat. Nuka hiji wanita menjadi fitnah, nuka dua wanita menjadi aduwwun lakum. Musuh bagi kalian kaum laki-laki. Musuh. Dia tah. Tapi ayat-ayat nu sanes illal mar'atas sholihah. Kecuali wanita-wanita yang sholihah, itulah wanita-wanita yang bisa menarik keluarga ke surga. Sabab kayak hadis, ada hadis yang mengungkapkan tentang seorang istri menarik keluarganya ke dalam api neraka gitu. Hadisna nyata ngeunaan ketika seorang istri melarang suaminya untuk berbuat baik kepada orang tuanya. Rek burang bare teh hese teh kakolotan teh kulantaran ieu pamajikanna ngalarang. Baeud jeung baeud we lamun ningali salakina mere kanu jadi kolotna. Dina hadis diuniakeun istri tersebut yang menginginkan silaturahim anaknya, suaminya dengan orang tuanya, terputus silaturahimnya gara-gara istrinya hum minan nar. Istri ini menarik suami dan keluarganya ke dalam api neraka. Gitu. Otak Bu upami suami bade masihan ka orang tuana tong diwagel gitu. Tambihan biasa mah. Itulah mar'atus sholihah. Siap Bu? Tuh, siap. Sausing keluarga sarolehah di dieu mah. Ngan di Jerman anu ieu mah gitu. Di Jerman mah aduh gitu. Inilah wanitanya. Jadi hebat-hebat wanita Cicalengka mah, Cicalengka itu nya. Saterasna mengadu domba antar manusia. Inna syaitana qad aisal an yahbudahu al-musalluna fil jaziratil arab walakin fit tahrisi bainahum. Di dia muniakeun setan-setan merasa putus asa kepada hamba-hamba yang melakukan salat di jazirah Arab. Menunjukkan bahwa para setan iblis membuat strategi kangge ngahancurkeun jalma ku cara adu domba. Mengadu domba teh istilahna namimah, istilahna teh namimah. Mata kaya hadis la yadkhulul jannata namamun, moal asup surga jalma anu ngabogaan sifat ngadu domba gitu. Provokator ngadu domba teh. Si dorna datang ke golodok anu ngomongkeun si itu, datang golodok anu ngomongkeun si ieu, atuh bermusuhan. Eta teh dosa jariah. Mangaruhan jalma sangkan benci eta jalma kalebat mengadu domba. Kata Rasulullah, inna asyadul adzab fil qabri, sanyanyana aya nu paling banget siksaan kubur teh disebabkeun ku dua perkara. Siksa kubur disebabkeun ku dua perkara, nu kaya hiji al-bawl
jorok kahampangan, nu kaduana namimah gitu, tukang ngadu domba gitu. Namimah mamanas dua jalma sangkan bermusuhan. Nu kasalapana gulu, berlebihan, mengkultuskan. So, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas iyyakum wal ghuluwa fid din. Tong berlebihan tina agama mah. Fa innahu ahlaka man kana qablakumul ghuluwa fid din. Sabab kalolobaan jalma anu binasa, kaum anu dibinasakeun ku Allah, kaum baheula teh anu ti heula teh gara-gara kaleuwihan tina agama, kan? Kaleuwihan tina agama. La tutruni kama atratin Nasara ibnu Maryam. Aranjeun entong mengagung-agung kaula seperti mengagung-agungkeuna kaum Nasrani ka Nabi Isa. Ucapkeun we fa innama ana abduhu faqul Abdullah wa rasuluh. Jadi ku Rasulullah diungkapkeun tina Sahih Bukhari mah cekap we Muhammad Rasulullah atanapi abduhu wa rasuluh. Dekul pakai sayyidina artinya. Qulu bi qaulikum aw ba'di qaulikum wala yastajriyannakum syaitan. Jadi dia diunyakeun ucapkeun we nu biasana gitu. Entong berlebihan sabab setan sok ngaleulebihan gitu. Sapertos Nabi digambarkeun sapertos bulan purnama tala'al badru alaina min saniyatil wada. Kan eta teh aya hadisna, ngan hadis teh muqdol. Ari muqdol teh terputus 2 atau 3 rawi secara berurutan. Nami rawina teh Ibnu Aisyah. Atba'ut tabi'in Ibnu Aisyah teh tobako ka 10 ngungkapkeun kaayaan Nabi. Nalika Nabi datang ti Mekah ka Madinah teh aya nyanyi-nyanyi orang Madinah teh, nyanyi teh tola'al badru alaina, geus datang ka abdi sadaya badrun bulan purnama. Nyata Nabi disebut bulan purnama anu datangna min saniyatil wada, ti lembah Saniyah Wada, ti Mekah ka Madinah melalui lembah Saniyah Wada. Kaji we ku urang teh tina secara sanad mah geus dhaif, tinggal tina matan ge sami dhaif. Nah, sabab Saniyah Wada mah teu aya jalan ti Mekah ka Madinah, jalan Saniyah Wada teu aya. Nya Saniyah Wada mah ti Mekah ayana ka Syam gitu. Jadi teu nyambung. Tong bor mah tina sanad, tina matane geus teu nyambung. Mata pantes kalimat ge badrun. Nah, di dieu saur Rasulullah la tutruni, tong berlebihan. Ucapkeun Muhammad Rasulullah cekap sakitu saur Rasulullah teh. Teu kayaknya ngangge embel-embel. Dakul ngage Sayyidina. Dugikeun ka aya sahabat anu ngomong ya Sayyidina, ya Ibna Sayyidina. Ku Rasul diwagel anjeun tong ngungkapkeun Sayyidina ka kaula sa Rasulullah. Tapi ungkapkeun ka kaula mah seperti biasa Muhammad Rasulullah. Anapun hadis anu ngungkapkeun ana sayyidun. Memang aya hadisna yang kaula teh sayyid yaumul kiamah. Kaula teh sayyid sa Rasulullah nu bakal nolongan aranjeun engke dina poe kiamat. Tah sayyid di dinya mah hiji nabi anu diwidian ku Allah kage masihan syafaat kage atas izin Allah kitu saur nabi teh. Cekap we kangge nyebut ka kaula mah Abdullah wa rasuluh kitu tah hadisna. Jantan teu kedah sayyidina gitu. Salajengna tajin menghias maksiat dengan keindahan kebaikan. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ubwiyannahum ajmain. Setan memperindah tajin, menghiasi maksiat menjadi indah. Jadi berbuat kemaksiatan teh sudah indah pada waktunya, kan? Jadi geus nyaman we nyen maksiat teh. Oh, cenah kaula mah tara ngaji, tara salat. Jadi geus biasa we sampai berani mengungkapkan kagorengan. Baheula sok mabok ayeuna karek mabok deui kan. Jadi terang-terangan gitu, merasa tidak bersalah. Itulah tajin. Salajengna terakhir berarti beresnya. Sok tos beres mah beli bade shopping. Terakhir skala prioritas. Tina pendidikan aya nu namina
tujuan pendidikan. Terus aya namina indikator, aya silabus, KI 1, KI 2, KI 3, KI 4. Sami iblis oke. Jadi nu sok nyieun kitu teh nyaeta sanes sa iblis gitu nya. Sanes. Guru eta mah. Oke, jadi guru dunia disebut iblis sanes. Maksudna iblis oke punya skala prioritas gitu. Ada indikatornya gitu nya. Aya kahiji iblis manusia dijerumuskan kepada kekufuran, kemusyrikan dan kemunafikan. Ini target pertama. Manusia harus kafir, harus musyrik, harus munafik. Itu target pertama. Indikator tujuan itu yang pertama. Kelas 1 harus bisa baca, menulis, gitu kan? Kelas 2 harus bisa menghitung dari perkalian anu sampai anu sami, gitu kan? Iblisnya sami, gitu kan? Gitu. Upami teu tiasa janten kafir, rengna diturunkeun. Nu kadua, jika tidak mampu maka akan diajak kepada perbuatan bid'ah. Ya kelepatan ya. Perbuatan kepada perbuatan bid'ah agar tidak merasa bersalah. Tinggal dengan sabada asal diuniakeun iblis bakal hancur ku istighfar. Jalma an istighfar bakal diampuni dosana, bakal ditarima taubatna, bakal ditampi amal solehna. Maka iblis hancur ku istighfar. Nalika iblis ningali manusia istighfar, maka iblis bakal ngahancurkeun manusia ku bid'ah gitu. Nah, sehingga jalma ngarasa ieu teh bener tuluy moal istighfar kan. Moal istighfar jalma ahli bid'ah mah sabab ngarasa keur teu bid'ah. Ya. Ya strategi ya. Pinter iblis mah nya dina segi ieu mah gitu tah. Jadi ku bid'ah mah jalma moal istighfar deui cilaka we. Nu katiluna upami teu mampu masih keneh nanjeunkeun sunnah memberantas bid'ah, maka akan dibawa kepada dosa-dosa besar gitu kan. Diganggu ku dosa-dosa nu gede, ribana gitu kan, jeung sajabina. Upami teu bisa masih keneh bisa menahan dari dosa besar, maka akan diajak untuk menggampangkan dosa-dosa kecil. Jadi dosa-dosa nu aralitna dilaksanakeun. Jadi ngarasa teu dosa padahal dosa. Masih keneh teu bisa ieu geus ngaganggu jalma. Maka nu kalimana akan disibukkan dengan pekerjaan mubah kieu tah. Nya. Sok ayeuna seueur main HP, seueur maca Quran. Tuh nya, berarti nya, meskipun rendah tapi ternyata urang teh tos kaseretnya. Nya. Urang kedah ngaraoskeun termasuk sing kuring nuju malas, capek, uing ngaos itu ieu lain tadarus geus capek pisan misalkeun. Tungtungna mah main game, aya Mobile Legend, aya COC gitu kan. Sok di wagel samun wajah teh. Si papi main HP, bukan anak si papi dan nyebutnya papi nya. Si papi cenah. Aduh biasa sengit gorengan ya, hiliweur teh. Ya, aya sana urang goreng ieu sengit ieu. Sagada kacium nuju kieu mah nya. Ini hiliweur ieu. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah tetangga hanya mencium harumnya pasakan-pasakan kita. Wajib bagi kalian untuk memberinya gitu. Nah, ieu berarti ternyata kaciumnya. Ieu mah sanes ngamalkeun dalil tapi ngadalilan amal. Ngadalilan amal. Nu kalima akan disibukkan dengan pekerjaan mubah. Jadi tibatan yang kehadean mendingan ngelakukan anu mubah, ngalajau TV, nonton TikTok. Upami TikTok na video sing kuring mah teu naon gitu nya. Eta mah gitu nya. Atau napi YouTube nu naon anu bersifat ilmu teu naon. Misalnya sim kuring mah sanes. Tapi anu bersifat ilmiah sae upami anu sifatna memubahkan, nah eta berarti dosa mah henteu gitu kan, berarti setan tos masuk. Ya. Jadi mubazir gitu kan. Setan tos masuk. Kagenepna terakhir masih kena teu mampu, maka akan disibukkan dengan amalan yang kurang utama gitu kan. Amal-amalan yang tidak utama gitu kan. Seperti utama padahal tidak utama begitu. Nah, di dia
simkuring parantos ngadamel hiji buku kutsai, buku kecil panduan belajar anak kangge ayeuna moal tiasa jantan ibu bapak termasuk guru nurutkeun analisis simkuring sareng rencangan di pendidikan ayeuna mah moal tiasa murang kali dihilangkeun HP-na moal tiasa ayeuna mah nya. Jadi upami kurang entong main HP murang kali copot HP-na, murid-murid copot HP-na. Itu justru jantan bumerang. Kahiji kan ayeuna IT harus mampu menguasai digital gitu. Jadi guru, orang tua bukan tidak memberikan HP, bukan, tapi mengarahkan istilahnya. Mengarahkan agar anak didik ataupun anak bisa menggunakan HP secara benar gitu. Jadi ayeuna mah sanes dilarang tapi diarahkeun. Samudah di pasantren kuring kuring masuk baru dah jalan anak HP gitu. Iya, tapi aya saatna pek main HP aya saatna kan gitu. Bahkan ayeuna mah kan ilmu-ilmu oge searching nanaon kan aya dina HP. Digital hadis oge aya dina HP. Bade ceramah we mah tara mawa non kapungkur mah makalah kan. Aya mah dina HP. Jadi kieu we tanya diarawas. Jadi manfaatkan begitu. Sanes dihilangkan sanes. Ayeuna terakhir, jika tidak mampu maka akan disibukkan dengan amal-amalan yang kurang utama. Jadi di genep prioritas strategi atau skala prioritas iblis. Poin genep berhasil meningkat poin 5. Poin 5 mandeg gitu kan. Tak urang mah jigana ieu mah nya analisis simkuring mah di urang mah masih kena aya di poin 5 mandeg. Poin 4 tak acan pernah atau tapi tak acan aya. Upami di dieu mah rupina di poin genep kenehnya. Di Jerman mah tos poin 3 Bu. Di Jerman mah nya tos poin 3. Jadi di dieu mah masih keneh soleh-solehahnya. Di poin genep teh iblis masih mandeg gitu nya teu kuatkeun. Buktosan saeureung ngaos gitu nya. Ieu iman rahimakumullah. Eta panyanten anu tiasa diuningakeun ngeunaan diabolisme pemikiran iblis. Nah itu aja paenya. Saya patrek. Ngeunaan diabolisme pemikiran iblis. Nyata aya 11 anu pergi kurang dipaham, pergi kurang diikhtiati yen gangguan-gangguan iblis, gangguan-gangguan setan teh salalawasna nguaeureun sampai poe kiamat. Setan iblis bakal terus ngaganggu urang sangkan urang jadi prioritas suka hiji. Alhamdulillah min dalik dugikeun ka kafir gitu kan prioritas nu paling tinggi serta prioritas anu paling akhir mah setan menghiasi heula sangat urang langkung ngalakukeun perkara-perkara anu mubah tibatan perkara anu manfaat. Aya tanya jawab teh? Aya aman. Mangga satajan ditutup mangga. Hiji patarosan we nya. Ye, aya cai pangpangna mah. Paham terhadap hafal hadisnya gitu kan. Jadi orang ulama yang menyebarkan memberikan contoh tapi menurut kita itu adalah perbuatan bina sehingga masyarakat yang awam akan lebih melihat itu mah apa seakan itu hadis sedangkan kamu apa katanya? Iya. Sudah dibuka surat adat kawin doa hatam Quran apakah ada yang dibacakan dinyanyikan Allahumma hamdul Quran kemudian apakah betul seorang yang tahfidz Quran itu nanti akan memberikan mahkota pada orang tuanya di surga sehingga digambarkan masyarakatnya diberikan mahkota apakah itu ada dari yang tadi tentang tilu nya tentang tilu mangga pada KM dan sabarahan tilu teh. Nu kaji konsep bid'ah, nya konsep bid'ah ieu insyaallah teh bakal dibahas langkung detail mah ku Dewan Hizbah. Ya. Kalasan patarosan Ustad anu nembe
Bade dibahas konsep nu ditaroskeun teh sami sareng patarosan jamaah eta teh. Sami kitu, patarosan terkait konsep bid'ah nu ayeuna bade dibahas di Dewan Hisbah. Anapun urang kedah kuninga definisi heula konsep bid'ah. Ari bid'ah mah berkaitan sareng hal ihwal, perbuatan-perbuatan yang dianggap ibadah mahdhah padahal tidak ada syariatnya. Itu adalah bid'ah gitu. Jadi upami teu aya syariatna itu bid'ah berkaitan dengan ibadah. Mungkin aya maslahah mursalah. Antara maslahah mursalah sareng bid'ah atanapi perbedaanana eta sakedik. Ari bid'ah mah sesuatu yang bisa dikerjakan dari zaman Nabi tapi Nabi tidak mengerjakan. Maka ketika zaman sekarang dikerjakan itu bid'ah. Sesuatu yang Nabi belum kerjakan karena fasilitas belum memadai. Nabi teu mengerjakan teh kulantaran fasilitas belum memadai. Maka ketika kita zaman sekarang dilaksanakan itu bukan bid'ah, kalebet karena maslahah mursalah nanti. Sapertos aya mik sapeker adan ngage sapeker zaman Rasulullah upami sapeker tos aya mah pasti dipakai. Hanya fasilitasnya belum ada gitu. Maka zaman sekarang ada itu bukan bid'ah tapi maslahat mursalah. Kumaha cenah upami aya ulama sapertos istilah ayana salat isyraq misalkan. Kan salat isyraq mah aya nu nyohihkeun gitu kan hadisna teh. Aya nu ngadoifkeun apakah salat isyraq menjadi bid'ah atau tidak? Nah itu khilafiyah, bukan bid'ah. Karena khilafiyah di sini dalilnya aya. Upami dalilna aya, tapi konsep pendapat perbedaan terkait tashih sareng tad'if ceuk ieu mah sahih mata ngamalkeun, ceuk ieu mah dhaif mata teu ngamalkeun, ieu mah sanes bid'ah namina. Tapi khilafiyah gitu. Urang mah yakin we menurut keyakinan urang begitu. Maksud urang mah dhaif ieu mah tong diamalkeun. Jadi teu ngamalkeun teh kulantaran dhaif gitu. Ternyata ikhtilaf khilafiyah tina penetapan hadis oge memang aya gitu. Kajabi memang upami hadisnya jelas maudhu sapertos salat Rajab. Sahabat zaman nu salat Rajab 2 rakaat malam Jumat antara maghrib sareng isya maka akan diampuni dosa-dosanya. Ada lagi saum 3 hari, 6 hari, 7 hari, 8 hari sampai 1 bulan, saum Rajab dan saum Sya'ban, maka orang tersebut dijamin masuk surga dan memboyong 70 keluarga masuk surga. Jadi 70 keluarga masuk surga, dirinya masuk surga, haram masuk neraka, saum Rajab atau nanti saum Sya'ban. Kemudian sholat utako, kemudian sholat Rajab 2 rakaat, baca Fatihah, baca qul huwallahu ahad 100 kali. Aya oge anu baca Yasin baca ayat kursi 1000 kali tiap-tiap rakaat. Aya eta mah hadisna maudhu upami dilaksanakeun jelas eta mah bid'ah. Nah, sabab hadisna maudhu gitu. Ieu salah 11 gambaran. Upami hadisna diikhtilafkeun mah sanes bid'ah tapi khilafiyah. Nu kadoana aya doa khatam Quran, salami penelitian teu aya doa khusus. Tapi para ulama tos masihan penjelasan ngeunaan doa mah umum. Kaleresan di Dewan Hisbah oge engge kaping 23 April Mei bakal dibahas tentang hadis-hadis doib yang bisa diamalkan. Engge kalebet doa khatam Al-Qur'an ke dibahas. Jadi urang ngantosan heula bagaimana Dewan Hisbah memutuskan tentang hadis-hadis doib yang bisa diamalkan. Nah, di antawisna konsep anu pertama mah teu aya doa khusus, tapi boleh berdoa secara umum, doa setelah khatam Al-Qur'an. Kumaha upami dinyanyikeun? Ari dinyanyikeun memilih tasabuh. Sabab anu sok nyanyi-nyanyi mah ngadoa sambil nyanyi mah nyaeta Nasrani, pikeun urang mah teu kedah dinyanyi-nyanyikeun. Upami ngaya langgam mah biasa nya langgam mah. Upami dinyanyi-nyanyikeun sok sieun tasabuh, mantak menghindari eta langkung sae. Muka tiluna hadis ngeunaan benarkah orang yang khatam membaca Al-Qur'an atau yang hafid membaca Al-Qur'an akan diberikan mahkota. Hadisna eta teh Ibnu Majah, At-Tirmidzi, Abu Daud,
Hadis nanti ngeunaan man hafadha minkum, barang siapa yang hafid di antara kalian, tajallahu yaumal qiyamah, maka orang tua akan diberikan tajan. Tajan itu mahkota. Mahkota tersebut sama Rasulullah akan bercahaya, bercahayanya lebih terang daripada cahaya matahari. Kusim-kuring parantos diserat tina risalah itu. Ya, risalah kasabreginya. Kantos dibahas itu tentang hafiz Quran. Hadis-hadisna memang aya kelemahan tentang taj. Tapi aya oge hadis anu sahihna. Hadis nu sahihna mah nyata ngeunaan seorang anak yang membaca Al-Qur'an, jadi bukan hanya hafal, dia mah membaca Al-Qur'an, maka orang tuanya akan disimpan, diberikan kedudukan yang tinggi nanti pada hari kiamat, begitu. Di mana banyak orang tua yang menginginkan kedudukan seperti itu. Ketika ditanya, ya Rasulullah, siapakah mereka? Apa penyebab mereka? Rasulullah, orang tua diberikan kedudukan yang tinggi itu disebabkan anaknya pintar dan sering membaca Al-Quran. Itu sahih gitu. Matak bu pak, orang wajib ngagaduhan putra anu sering baca Quran. Komo kana hafid mah. Tanya kan hadis sahih mah. Oh iya. Meskipun sapalih para ulama aya nyohikeun ngeunaan hadis bahwa orang tua akan diberikan mahkota. Ya, sapalos Imam Ahmad mantana nyohikeun kana hadis ieu sebagai motivasi oge. Jadi salah sama hadis ieu mah bade sahih bade dhaif oge, nu penting motivasi amal baca Quran mah tos aya tos sahih. Jadi orang tua didik anak-anak urang teh supados pinter maca Al-Qur'an sareng hafid kana Al-Qur'an, hafal sabaraha surat. Maka hafalan-hafalan Al-Qur'an di anak eta teh bakal datang kanu jadi sepuhna, saehingga bakal menduduki kedudukan yang tinggi engke dina poe kiamat. Aya deui cekap. Cekapnya oh mangga hiji deui. Mangga. Imam Al-Ghazali pernah hidup dalam keimanan selama 80 tahun, dan keimanan tersebut gugur ketika iblis menolak disuruh sujud oleh Allah kepada Adam. Apakah yang mengatakan bahwa iblis pernah gugur dalam keimanan selama 80 tahun? Yang kedua, ini mengenai hadis yang mengharamkan musik. Jadi orang-orang salaf itu mengharamkan musik dengan hadis la yakunanna min ummati aqwamun yastahiduna ir wal harir wal khamra wal ma'azib. Akan ada dari umat-umatku yang menghalalkan sutra kemudian khamr dan musik. Nah, apakah dengan adanya hadis tersebut musik itu menjadi haram? Bagaimana tadi pengertian hadis tersebut? Ya. Itu saja, terima kasih. Ya, Imam Al-Ghazali oge nyerat tina Al-Ihya sareng tina sabaraha bukuna terkait permasalahan jin. Kitu oge Muhammad Isa Daud mengungkapkan ada 80.000 tahun, ada 10.000 tahun, ada 12.000 tahun dengan berbagai perspektif gitunya. Nah, kalimat-kalimat sekian ribu tahun eta mah teu aya dalilan. Sabab salah satunya Imam Al-Ghazali nyatet nanti tanpa sanad gitu, jadi langsung we kusim kuning kantos dipilari teu aya sanad. Tapi pernyataan iblis beriman sekian ribu tahun itu benar, hanya konsep 80.000 tahunnya itu teu aya hadisna. Kan ribuan tahun mah memang aya hadisna. Ieu mah salah satunya Ibnu Abbas anu tadi kusim kuring diuningakeun. Jadi Ibnu Abbas dina hadis mauquf marfu hukman iblis memang sudah beriman sekian tahun begitu. Bahkan redaksi nusan sekian ribu tahun, tapi itu disebutkan labik nama dan gugur gitu. Gugur hanya dengan satu kesalahan. Karena sombongnya, salah sama bukan satu, ayat tilunya anu tadi kusinggul diuningakeun. Nya aya aba, istikbar, fafasaqan rabbih. Jadi 3. Jadi gugur keimanan iblis gara-gara tilu, menolak
terhadap perintah Allah, merasa sombong, kemudian fasik melanggar perintah Allah. Eta meleres sebenarnya. Muka duana hadis tentang mengharamkan musik secara tahrij hadis salarasna memang hadis eta seolah-olah mengharamkan tapi goer sorih eta teh. Kan hadis mah meskipun sahih kedah sorih. Sahih dan sorih teh jelas. Kalimat nanti di akhir zaman ada yang menghalalkan. Sutra gitu kan, sarang khomer, sarang musik. Nah, kalimat nanti ada yang menghalalkan menurut wajhul istidlal itu belum jelas. Namanya ihtimal. Maka ulama usul fikih membuat kaidah ma'al ihtimal saqatal istidlal. Dalil yang masih bersifat ihtimal memungkin-mungkinkan gitu. Jika nama. Nah, dalil yang masih ada jika nama saqatal istidlal begitu. Tidak dipakai dalil gitu. Tidak bisa dipakai dalil. Jadi hartosna ari khomer maka tos jelas dalilna aya dalil sanes kan? Haram khomer. Sutra we aya pengharaman sutra dengan sebab beberapa ilat. Nah, pami musik mah teu aya gitu. Ngan sabada kusen goreng diaos teras ditaliti oge ditahrij sareng hadis-hadisna ternyata nu dimaksud ku Rasulullah kalimat musik ieu teh aya 4 penyebab. Salah sawiosna manusia umatku pada saat itu akan tasyabuh iltibas banyaknya bermain musik dalam mencampur adukan ibadah sehingga menyerupai kaum Nasrani gitu kan. Hartosna musik ti dieu teh dijadikan bagian dari ibadah. Nu kaduana manusia lebih terlenakan dengan musik daripada dengan baca Quran. Tapi mah karos bisa zaman ayeuna sok beda taros. Sampai ka nangis, sampai ka naon ngaranna teh? Ya, meresapi ya, dengan musik daripada dengan baca Quran eta maksudna. Jadi maksud hadis eta mah sanes mengharamkan musik sanes. Tapi banyaknya manusia yang terlenakan hanya dengan musik gitu. Sanes haram gitu. Kita boleh bermusik. Kita boleh mendengarkan nyanyian musikan selama tidak berlebihan. Sebab Islam mah ngalarang israf berlebihan gitu. Jadi hadis anu tadi memang sahih hadisna tapi tidak sorih gitu. Teu jelas anu ngaharamkeunna teu jelas gitu. Nah, menghalalkan dirinya teh sabalikna jadi haram gitu. Nah, kumaha? Maka saqatal istidlal, terputus dalilnya, tidak bisa dijadikan dalil. Secara hukum lebih kepada mubah. Nu kaduana nyaeta haramna bermusik teh upami tos diiltibaskeun, tos ditasabuhkeun ibadah kudu make musik nyarupaan kaum Nasrani teh mah jelas. Tasabuhna ieu mah gitu nya. Jika di masjid pak dungdung gitu nya. Aya kan gitu kan bermusik tah eta mah nyarupaan kaum Nasrani eta bahaya. Teh tanya anu maksud dari menghalalkan musik. Sekapnya tos tebus 11 ya pembayarnya. Eta panginten anu tiasa didugikeun mudah-mudahan janten ilmu sareng tazkirah kami urang sadayana. Ditutup doa aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.